bisa ngangun. Sekali-kali puji dong istri, mah enaknya makanan mamah, alhamdulillah. Wa kalimatu thayyibah shadaqah, berkata yang baik teh sedekah. Benar tuh. Cuma boro-boro sangu heuras, dasar turunan heuras. Naon hubunganna sangu jeung mitohanya? Boga salah kita teka beneran, amek-amekan bae. Bu, suatu hari saya udah 2 kali dioperasi kan. Istri saya masak oyong, apal oyong? Eta mah dipuji ku abdi teh nya. Aduh meuni raos ieu oyong, eta mah saminggu oyong. Matak tong dipuji antong anggeus we antepkeun. Sok jadi kitu kaleulewihi. Beda diomongan ku urang, aduh meuni enak ieu oyong eta saminggu we oyong. Atuh urang teh leuleus. Dipuji kitu, nyata serba salah. Hei, sudah makan, ngobrol. Ari baheula mah kersan aya HP-nya, meme sarete komunikasi suami dan istri. Pak, si A rek ka mana ieu sakola? Urang mah santren we, bari sakola. Ari si teteh ka mana? Si teteh mah urang ka kedokteran. Ari si bungsu kumaha? Urang ka STT Telkom, mengambil manajemen bisnis. Nah, gitu. Wal takum minkum ini bil makna litabid dan dilbayan. Profesi penceramah fardu kifayah. Jangan semua jadi penceramah dong. Harus ada yang jadi dokter, betul tidak? Sok ayeuna kabeh, ayo kabeh jadi penceramah. Saha nu rek ngadengekeun? Yang dimaksud minkum bil makna lil tabid dan lil bayan. Fardu kifayah profesi qori. Jangan semua jadi qori. Kudu aya nu jadi dokter kandungan, di mana ibu ngajuru kritikal, esensial, cari dokter perempuan karena itu masalah sensitif. Makanya bidan banyak perempuan. Gitu Pak Kades. Indeks prestasi manusia IPM desa kita meningkat dengan pendidikan. Boga budak teh sakolakeun, cenah aya nu jadi kedokteran. Di bidang kulit, dokter spesialis kulit melahirkan inovasi obat budug. Ulangan salep 88 tiba heula aing. Coba bau, coba panas. Kudu atuh aya nu jadi dokter kandungan benar. Kudu aya nu jadi pilot. Nah, hampa kiai umat Islam kudu aya nu jadi pilot. Bapak umroh, bapak haji. Utamanya